Pasal perjalanan haji ya siap dah. Bismillahirrahmanirrahim. Perjalanan haji eta ayat 2. Gelombang kahiji gelombang kedua. Perjalanan kahiji Jakarta Jeddah. Kudu ngadoa geus nepi ke Jeddah. Di hari langsung berangkat ke Mekah. 408 sahabat Mekah. Di hari langsung berangkat ke Mekah. 408 sahabat Mekah. Pasal adab-adab. Salajana deui pasal perjalanan haji. Perjalanan haji eta ayat 2. Gelombang kahiji gelombang kedua ieu mah nyarioskeun perjalanan PHI. Ieu mah nyarioskeun gelombang nyaeta nyarioskeun perjalanan haji urang Indonesia ka Mekah nyaeta dina nalika PHI nya aya gelombang kahiji gelombang kedua. Jadi musim haji itu dibagi 2. Gelombang kahiji ke Madinah, gelombang kedua langsung ke Mekah. Nah lamun gelombang kahiji ke Madinah heula lajeng ka Mekah beres saja langsung eta gelombang kedua mah gelombang kedua mah ke Madinah. Gelombang kedua langsung ke Mekah. Beres hajian langsung ke Madinah. Betana eta. Nah, upami gelombang kahiji rata-rata haji tamattu. Bicara haji ifrad abot pada umumnya. Abotna apa teu biasa kajaman ciga teu biasa kajaman bebersih ngane sabun ngane odol gitu. Mana bade lebat mana mau hati-hati. Itu eta nu repot. Perjalanan haji ayat 2 gelombang kahiji gelombang kedua. Perjalanan kahiji Jakarta Jeddah. Perjalanan kahiji Jakarta Jeddah kudu ngadoa geus nepikeun ka Jeddah. Satuluyna urang menuju Madinah. Ari perjalanan Jeddah Madinah teh 400 salawe Jeddah Madinah. Lamun urang memimpin barjanji baca isi buku ieu tamat sejarah anak yatim nalika Rasul lajang telah lahir di dieu teh seueur nadom-nadom anu pengen ngariadohan guru mana dibaca mana nikmatin dilema mana ngabangkitkeun sono ka Rasul. Satuluyna urang menuju Madinah kirang langkung 425 kilo. Soal tadi kita enjing dugi-dugi pada asal. Di bus teh dugi ka Madinah lajeng urang sadayana lungsur pikeun bidamel pasunatan nu masyhur mana bari lebat ka hotel dan tekan kuku ada wungkung 10 kelek 10 rarangan macan aja tipis pengolokot kanal bisa diseuleukan ngalaksanakeun heula adu sunat ka istri anu nuju haji sunat adus mangke adus ka istri sadayana urang teh komo jamnya paling mulia gede jalannya makhluk Allah terakhir itu di antara makhluk Sayyidul Mursalin teras nganggo anu panggeuteun bari mateuning yang anu pangsengitna bari ngadeus ka istri di gelombang kahiji saha pelaku gelombang kahiji meh kuliah asep maksud karena disebutkan udah pilihnya menikah ada kegilaan coba kamera nyalakan kamera ayat sih ayat kan anakku meken kopea
Tapi dia cari alas. Dia mah Haidar hoyong cenah. Kade pengurus PBNU kade. Malu dia ya. Koper geser gitu. Belum pilih disebut. Salah jangan. Beli tuninga dia tuh korban labu. Labu balik di masjid di pangjumlahan labu ke malabu di masjid sama-sama hati lagi labu. Kasepnya atau kasepnya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya Asep. Statusna haji tamattu. Statusna haji tamattu berarti dongkap pangkhalina ka Madinah heula, tos di Madinah lajeng ka Makkah ke. Bade ngatur mana sa'i sabada tuar kudu jeung mana sa'i sabada tuar ibadah. Itu. Iya berangkat ka Makkah gelombang kahiji ya. Ki Asep cari. Bang Haidar ya. Kalau kita coba di jadi contoh yang clear. Jadi ingat. Subhalatif. Turun. Boleh tanya kayu. Mana nih bapak? Tegopel lagi di luhur. Kenalan oke. Ayo lagi di luhur mana biasanya? Tarik serius. Duaan dia. Celana tuh. Ngadu manuk. Ditulikan di aja bakal ningali kalau lu. Kan malah jualan lu. Ngadu manuk. Oh, nomor gua di studio. Aduh, studio na saya masuk ke TV ari rame jujur dia tuh. Soalnya Aduh manuk. Jauh. Dari rusuh jeung hormat boga takjub sedekah nalika kuat sih ngageutkeun sedekah kitu urang teh nganggap ye jalmi anu ditututin pertanga Rasul sing sae sedekah mana lebar mampang urang keur aya di tanah Madinah mun mampu lah teh bebat kabul salam mun mampu lebarna di babu salam bari kudu ngadua di babu salam salarasna teh aya istilah babu salam dina kitab aya ge dina idhul manasik lamun urang rek asup ka Madinah pasti dapat berkat di babu Jibril namun bukan tidak ada kalau Jibril itu ada namun di babu Jibril teh aya garis merah. Kenapa? Karena Yahudi aya rencana pada mau jasad Rasul. Kulantaran eta Yahudi rek mau jasad Rasul, pada mau jasad Rasul. Walau maja'ahum kitabun min indillahi musaddiqul lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal-ladzina kafaru. Falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Mereka tahu bahwa itu adalah Muhammad itu sebagai utusan. Junjungan sebagai utusan Allah.
boga teka di jasad Rasul aya keneh rek dipaok tuh dialih ke jasad ka Israel supaya jelema jalan ka Israel. Kumaha atuh aya singkat cerita Imam Masjid Madinah nyimpen tepang teras-terasan cara Rasul bahwa jasad kami rek mau raja musyawarah ka raja ngayakeun pembagian agrahi pembagian artos keberarti sadayana masyarakat nagebrak. Begitu masyarakat nagebrak di alun-alun dan beraja bakal dibagi teh maka sakabeh tentara asup ka sakabeh ke setiap hotel lain baheula baheula teh aigo aya sekelompok jelema teu milu ka alun-alun curiga naon pernah teu milu ka alun batur dibagi itu pas ditinggali teh di hotel eta ternyata dihanapna aya tolongan. Nah jadi kisos atau kalabur tadi nama dikejelikan pangetan jasad Rasul dipaok dibawa kabur gitu nyari teman dicor weh kutimah diantawisna dan ini jamaah terlebat karena lawang eta mah lewat lawang Jibril babu Jibril mah langsung kok karena makam Rasul gitu itu ayat sunat mah lebat itu beberapa kulantaran tertiasa maka lebat itu Abu Salam dan Abu Salam anu aya kampung kurma di Mekah hari ayeuna ge aya pangetan eta mah bangunan ayeuna Abu Salam ayeuna bangunan kerajaan Rabi. Begitu lebat ke Madinah biasa nama ada Madinah maka belakon itu 24 jam dibuka-buka di tabung 2 itu paling rada unik setengah tidur dimana berat dibuka Dajjal malah lupatan jika ngaguru lupatan ngabojang karena rotoh kemakan orang sehadek nantoh miluputan jika batu bisa-bisa nah sok jadi leungit reus nah tadi nama sono ari asup maka Madinah teh lebatna ka Madinah teh lupatan jika batu jadi leungit ada akhirna leungit sono nanti sok dileungitkeun ku Allah sok nah jadi urang pesate atau mau kabur ayah jampe nah nawan kusuna Gusti ya Allah mau digambaran widi abdi teh hoyong calik rineh lami dirawuh berai gampang karena saya nama pakai doa Nabi Musa masuk disebut buka para tinggalah laut Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Itu pada amal doa pasrah kita. Di mana orang pasrah berai wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh berai. Cari di rawuh lamun orang hoyong lami di rawuh li anna rawuh min riyadil jannah. Sebab itu pertemanan dari sebahagian pertemanan sawarga di mana ngadoa teh dijawab ku nu maha kawasa. Segala kehoyong teh terutama ayat ditetapkan umat Islam jeung hayang dihampura dosa. Nah, lamun urang hoyong lami di rawuh wiridan ngangkat panangan maca Quran ayat batur wani kusir. Elat batur wani kusir malah musir teh lain disir-sir gitu musir teh ditewak bari dialungkeun kumaha orang Indonesia mau wanian bisa kalau leutik itu orang Indonesia gitu kumaha tuh jadi kulantaran gitu ngadoa bari biasa mah da batur ge haroyong patak pinter-pinter ngadoa teh kudu bari sajeroning salat dina sujud lami urang kitu terwangian nyingkatkeun urang ngabujang kana rawuh Kanjeng Nabi kudu bisa sholat turut ka Kanjeng Nabi sabab urang beda mau sholat di rawuh teh kirang langkung mana sabab panggedeuna ganjaran beda bal ibadah di Masjid Nabawi anu kantong ari legana rawuh 15 meter ka 22 meter 15 meter dikalikan karena 20 15 meter dikalikan karena 22 meter kada 22 meter ya ari jalmi ngajuta menyalit tempat sakitu teh salajana cirina karpetna hejo ayeuna mah diakalan ku pemerintah Saudi teh karpet hejo jadi lengkap ari kampung kamari-kamari mah karpet hejo teh atosna untuk hukum tiangna we barodas satu tiang teh barodas itu dikurelik ari ayeuna mah sanes karpet hejo tuh belang jadi banyak bisa ameh nyangka ku sararea eta rawuh kitu ngakalana kumaha tuh urang kelab teu sadayana nu hejo disebat rawuh toh da eta mah namanya keneh aya 2 tahun
tawisna tihang barodas males bodas etar pada magampil antawis bumi Siti Aisyah antawis makam Rasul salam mimbar Rasul dirinya itu adalah tawisna ditawis betihang barodas nusarolat hatena kudu barodas maksudna kudu ikhlas terus gitu teras urang aboja ka makam Rasulullah sing usu isi risiku kanjeng Rasul kanjeng kulantaran makam Rasul teh aya manu kata wis teh dina lawang patana seueur nu bolong-bolong der urang teh utak kitu kentok gitu culang jalan kudu kitu ciga jelema anu nyemah nami assalamualaikum hayu itu antok tadi gablok ka dosen masih teh anu kerja dia paling kitu gitu ulah gitu terus kudu kumaha tuh lain tuang took model gitu tapi urang dinalika kaninya langsung sebutkan urusan assalamualaikum ya Nabi Allah assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Sufratullah assalamualaikum ya Hashim assalamualaikum ya Nabi Allah assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Habib Allah lamun orang penuh dengan kesonoan penuh dengan kecintaan itu urut geus maroktok kitu diucap salam hiji kusono kadua ku nikmat biwir hayang teh maca shalawat gitu aya orang India ciga nama eta mah jalmi ngaratos lain bangsa pengamal torikoh pengamal tarekat begitu gua di makam Rasul ngajar-ngajar we naga batur teh diseret-seret ku batur teh kaseret digusur ku polisi kalah teh kaseret boro-boro anjeunna nuju salam urang wae anu ningali anjeunna nuju salam di payunan makam Rasul ku nikmat eta ningali jelema saking kosong diteulan kumaha ge jauh-jauh we bari nangis masyaallah luar biasa ari jalmi nu sholat yen Rasul teh teras mayun bari kudu ditekadikeun yen Rasul teh ningali urang kitu ningali kitu yen Rasul teh ningali urang kudu boga tekad yen Rasul teh ningali urang uluk salam dibaca payunan Rasul lajeng urang uluk salam ka Sayyid Abu Bakar sahabat Rasul lajeng urang uluk salam ka Sayyid Umar bin Khattab teras wangsul deui ka Rasul munur mun bisa mah lamun teu mah masih tuang sieup dina wae biasa beda ari luar kaum nahdien mah deui anu bangsa tetangga sabeula hari-hari tuang toong uluk salam teu kasopanan eueuh ieu teu aya kasopanan teu aya miming sono payunan Rasul teh kudu salawat istighfar jeung i'tikaf jeung mangga kudu salawat sieurkeun salawat istighfar jeung i'tikaf nyaregan maca Quran jeung salat sunat sing cekap sarebu tikaleun salat sarebu tikaleun salat jeung nabawi jeung kudu nyorkeun tobat jeung nabawi sarebu tikaleun salat jeung nabawi tiga jaranana kitu sarakaat dan sarakaat di itu sarwati sarebu tikaleun rakaat di masjid luar Madinah seperti itu di Madinah teh salamina teh urang teh kudu biasa adalah 40 kali berjamaah berarti sampai 8 hari sampai 8 hari 8 hari nah itu sih jadi patokan hiji usaha ke Madinah teh kudu di Madinah harga awal pembangunan contoh awal pembangunan Masjid Nabawi segediknya begitu sahabat berkembang dibangun di Rasul Kenegaraan jadi segediknya itu tios periode di dia zaman Sayyidina Umar dilegaan deui paageungan benten khalifah ka dieuna ku raja wah lega pisan kumaha ke urang patokan urang salat kudu di masjid Rasul jadi lamun ieu tihang lamun suku aya profilna dari suku tihang teh tah aya tuluy we dina tungtung tihang teh dina tungtung tihang pas ada kana lalangit teh aya batasan-batasan lah kurang leuwih mah kaligrafi itu ketika bacaan anu kahartina teh hadza hududu masjid Rasulullah ieu batasan-batasan masjid Rasul modeling tihang teh hampir hampir ngareng sareng raudhah modeling kitu tihang aya aksara batas masjid Kangjeng Rasul tah gede ganjaran salat di dinya pang gede nama di raudhah kadua di bangunan tilas anu dibangun ku Rasul ulah di mana wae sae
kumaha lamun di mana wae mangga orang rek merokok utamaan berarti aya di pegawaian anu wajib nyala di Madinah ieu teh salat fardu gitu atau salat fardu diginingan kunaon kumaha nupakeun berjamaah lanjut di Madinah teh urang disebut urang sakit isu gitu. Wah, lanjut orang teh salami di Madinah aya acara kegiatan jarah-jarahan. Patokan jarah-jarahan usum sholat fardu buru-buru balik. Ulah sholat fardu di mana wae lebar gitu. Sabab urang teh meakeun ongkos meakeun naon ingat ka ditu. Manawi di Madinah kudu sholat berjamaah 40 waktu paling sedih. Urang jarah-jarahan keluar make beus anyar usum waktu sholat mah usahakeun kitu. Ziarah ka makam nu dibangke di mana bangke di mana sabada keluar tina payunan makam Rasul aya lapang sagede teu kahalangan di kubangunan gok we disebut makam bangke di antarana Sayyidatul Fatimah Az-Zahra oge para makam para syuhada di antawisna Sayyid Imam Malik bidinya iraha di bukana pada asar sekedar ngong asar beres salat asar bang kudu langsung tadi nyari asup ka makam liwati lalaki pamodeun asar kumaha atuh teu aya anu di makam ngangkat leungeun gitu atau anu tahlil juga di urang teu aya kabeh leulepanan aya we jelema katingali kunyap-kunyap moal di berangkat gitu teu hari kitu asa aya kare brosur aya makam mujtahid mutlak gitu aya makam Sayyidatul Fatimah Az-Zahra Sayyidah Fatimah mana dipakai kejarahan para syuhada didinya bari kudu maca salam keur dibake uluk salaman ku ka Masjid Kubah jarah-jarahan ka Masjid Kubah ieu kegiatan di Madinah menangga jaran lamun orang salat di Masjid Kubah di Masjid Kubah nyaeta menangga jaran haji jeung umroh ka Desingtona ziarah ka Jabal Uhud sabari ningal tilas murag Rasul anu enang aya perang Badar aya perang Uhud pan dina perang Uhud mah sahabat teh anu gugur di antawisna Rasul oge mana gigina kantos murad mana didinya katingali ai tanah laut jika tanah laut ai pelebah makam nah aya pelebah makam anu ditikeun ku benteng rupi tanah na teh beureuh saur sapalih eta teh ciri darah jelas para sahabat kumaha jelema lamun kumaha nu mingpin tapi lamun anu mingpina jelema anu geus direndepan ku sono jarah ka Uhud teh tik buru-buru cipano teh karasa batur mah melaan agama ti poe ka kaluar getih gitu. Urang mah melaan agama teh teu pirang kabeutakkeun panon hese-hese teh. Cenah abi wong itu tadi atau keaminan aduh ieu jahil ade lebay gitu. Salajengna zarah ka Jabal Uhud sabari ningali tilas murag Rasul mereka. Lajeng ziarah ka Masjid Qiblatain nyaeta nalika lungsur asbabun nuzul menurut mufassirin riwayat lungsur ayat fawalli wajhaka syatrul masjidil haram maka didinya nalika asala ka Baitullah lajeng ngiblat ka Baitul Muqaddas mana tos kitu ngiblat ka Baitullah maka lungsur didinya Rasul nuju didinya lungsur malaikat Jibril maka disebut eta lokasi disebut Masjid Qiblatan kemana orang ke ngiblatnya ka Baitullah aya ge ka arah Palestina eta mah ala kadar ciri zarah ka Khandaq tawa sok tinggalan Masjid Sab'ah kade kudu kalakonan mun aya waktu dacan menjelaskan fardu pamang tadi gelombang haji nyata haji Asep Haji Asep teh kan sini ingat haji tamat tuh gelombang haji Asep tulis tindakannya seperti kumaha kita berarti Masjid anu bersejarah di Madinah Jumat di jar budeh kurang simpel gitu mana minimal itikaf atau 2 menit bae lamun teu salat alus masuk Masjid Umi Ibrahim Badal Barjeng Ijabatus Sani jeung Masjid Al Salman Al Farsi Ijabatus Sani pada datuih di Masjid Nabawi pernah hotel dinya gitu payunan kedengen Masjid Ijabatus Sani Masjid Salman Al Farisi sejabani maksud sejatnya nu dimaksud itu pun bisa mah kudu katinca kudu fungsi asup ke Masjid Salman Al Farisi Masjid Bani Haram Masjid Sayyidina Ali Sayyid Abu Bakar Sumpah
Masjid Subah, Masjid Sapaya, Masjid Baqi jeung abi kaopat Masjid Sayyidatul Fatimah Az-Zahra nu di Madinah. Ngan sakieu masjid sejarah Madinah. Sumur di Madinah anu bersejarah sumur Quraisy Badqah Basor jeung sumur Ghazlah. Aya deui sumur teh disebut Wadi Fatmah. Seueur sejarah aya wartos nalika Sayyidatul Fatimah aya cemburu sosial, aya cemburu sawer. Lanjut kepanasan mana ke Sayyid Ali bakat panas aja nanyarane tina korma tutup tina panas nate kalian bisi dieu ke panas nate tutup tidak mau panas keras-kerasan dipariksa teh suhuna tinggi kumaha atuh lajang ku Rasul dimakan didinya damang caina aya kena disebut Wadi Fatmah eta cai pada ngorok mu apal mah cai biro jodoh. Allah malih sumur bersejarah di Madinah seueurna 20 sumur sing pernah badat di Madinah menuju ke Mekah kedah unjukan ka Rasul mun ka Mekah pamitan ka Rasul wadah jelema muslim ningali hotel ge dari itu biasa mapan ahe komo satri pada taraka hotel pengalamannya yang mahai kabaran berangkat itu teh babaturan sakastrol hukul gitu orang kepercaya teh aja itu motos gitu nasibnya kumaha atuh da maklum di kloset di hotel teh kloset duduk kali satri terbiasa anggar cing ngomong nya nyoledat asup seperti mana masih tapi beda ya atuh sakale kabeh pangabutuh nalika umroh disiapkan di hotel buktina di lobi hotel di hana di lobi hotel teh cai panas channel kumaha santri lengan hayang ninyu kuda ninyu super milain kahana lompat teh ka kamar cai ada sami panas ya aya cai panas teh itu ayah gitu isin ke cik badat di Madinah menuju ke Mekah tos di Madinah kirang langkung samingon maka Haji Asep berangkat ke Madinah di Madinah berangkat ke Mekah kade Haji Asep berunjukan ke Rasulullah ke Mekah berat bari ke Mekah teh berat kakak lagi samingung atuh susah sareng Rasul aya geus kudu ka Mekah itu ngalengkah teh berat mun geus naik teh mobil kekehe mana teh yang ningali kana munarah itu itu aya nu sono atuh asa dipeureum manggawe kata si cinta teh itu beda jalan bogoh ngalios dangare bari pelok jadi kok tumpul tapi pelok di Jerman di mana tos dugi ka Dzulhulaifah menuju anak pardu ya di mana tos dugi ka Dzulhulaifah raja ihram umroh di Dzulhulaifah baik kurang tinggal 15 rute perjalanan gelombang kahiji rute perjalanan gelombang awas saya dua gelombang kahiji lebih tinggalina gampil nyatokeun di mana lamun rute gelombang kahiji nyata rute gelombang kahiji di Madinah ka Mekah teh kabir alih heula kirang langkung di Madinah kabir alih teh ada Nabi Dzulhulaifah aya 12 kilo sakedap kana beus teh liren deui bungsur sadaya tah ieu teh aya pasunatan anu kedah dibidamal di Bir Ali menurut pandangan syar'i monggo agama monggo ajaran hukum kumaha atuh tah ieu teh tiasa ngajalankeun tiasa di mana tos dugi ka Dzulhulaifah turun di Dzulhulaifah lajeng ihram umroh nawaitul umroh wa ahramtu biha lillahi ta'ala Haji Asep niat berang saraya niat umroh nawaitul umroh wa ahramtu biha lillahi ta'ala niat abdi umroh niat abdi ihram sar niat abdi umroh sar ihram umroh lillahi ta'ala tos kitu salat heula toras niat kedah nanti didinya urang midamel pasunatan saat niat ieu mah pasunatan teh saat niat sok
midamel pasunatan. Mana ulah dikantorkan ieu pasunatan ti antawisna tekan kuku ngadaung kumis bulu kelek bulu larangan sanajan ipis komo kato. Ngalaksanakeun heula adu sunat ka istri anu nuju ge sunat wudu nyisiran make pakaian ihram make sesenitan keur nu ihram hese tapi itu mulai pada kikiran da kumaha carana eta jelema teh iwalti ieu pasunatan teh biasa di beda mau di hotel keneh kali ka di Madinah saja cenah kus kan ulah wae niat ihram kieu jadi masalah lamun urang digawe pasunatan ieu dijual ari aduh repot sabab si Arabnya si supir bus si sok gancang-gancang emang orang rada telat seperti ya haji sunah malah apalun bahasa sunah mah gancangan hari saya tak kira hakal apa bahasa sunah musik kah jamaah hari gitu teh musik kumaha tuh atau sepesanatan ya tadi beda biasa atau dibilang situasi mana sok dikebring gitu di Madinah dongkap di hotel gitu serta acan kana bus berarti kadinya mah lungsur lamun kadu abdas lambat masjid salat ihram niat ihram ngalaksanakeun heula adu sunat ka istri anu nuju ge sunat wudu nyisiran make pakaian ihram make sesengitan keur anu ihram ieu sagala pasunatan sabaca niat lamun tos niat mah kudu dicarita istri sunat mulas dampal sampean panangan lain make pacar di bunga-bunga lain gitu masih atuh lain gitu di bunga-bunga mana mahan makrang dan itu mah kerek suguhkeun ka caroge ieu mah istri mulas dampal sampean panangan lejeun pabeunteun ku pacar anu diingat tamlok wajahna ku eta pasti bakal disangka Ultraman alah sholat 2 rakaat karena rek ihram pasti lebih ahli sholat sunat lah atau sholat sunat 2 rakaat aja mana niat ihram nawaitul umrah tawahram tu billahi ta'ala gitu tibi ahli berangkat ke Mekah 408 salapan Mekah 408 salapan nyaita 488 kilo di Madinah ke Mekah telah lamun berangkat kira-kira waktu asar dongkap ke Mekah teh kana hampir tahun 11 dalam sukto absaran sani umroh teh beres nanti subuh gitu lami perjalanan siap